Dawala kuring rek nanya ka maneh, ari maneh lamun kana artis resep ka artis saha? Kuring atuh kuring maka Rita Sugiarto. Naon rot Rita Sugiarto? Pan kieu ka Rita Sugiarto mah tidak pernah minta apa-apa, tidak pernah menuntut apa-apa kepada suaminya. Kuring mah lamun boga pamajikan hayang doang Rita Sugiarto. Sabab cuma Rita Sugiarto yang mengerti seorang suami. Pan bisa gitu dengekeun cuma Rita Sugiarto yang tidak pernah menuntut kepada suaminya. Kan manehna mah sok ngalagu kieu, berangkatlah sayang, hati-hati di jalan, doaku selalu mohon kepada Tuhan. Aya repna teh, aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Yang aku harap abang datang dengan membawa kesetiaan. Gitu Lin. Dewala. Alus dewala alus. Bisaan maneh dewala bisaan. Kuring teh Ari Aka resep kasaha? Woi, geus pasti dewala kuring mah resep kana Roma Iraha. Roma Irama Roma Irama. Kunaon bisa resep kana Roma Irama? Tah, ieu dawala. Sakabeh lagu anu diciptakeun ku Bang Haji Roma Irama eta pepeling ka urang. Tuh, magahan ka urang jeung loba kabuktian. Di antarana lagu naon loba dewala, loba lagu anu diciptakeun ku Bang Haji Roma Irama mah, makana kuring resep ka lagu-lagu Roma Irama harapal kuring mah dewala. Aya anu raguna sebujur bangkai dewala. Anu kumaha sebujur bangkai teh? Yo dewala. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam. Teng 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 teng. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Tak bernyawa dan tak berguna lagu naon deui anu nyaho aya kene laguna anu lagu kode yang dewala kode anu lagu naonnya
sok ieu aing da wala ieu teh anu keramat da wala eta mepelingan urang supaya ulah poho ka indung bapa urang. Ieu laguna da wala. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari naon dari naon da wala poho aing poho kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Bener bener. Mangkana anu kabeh diciptakeun lagu Rhoma Irama mah eta berbunyi pepeling ka urang kabehan. Aya lagu anu ieu teh 1001 macam cara orang mencari makan, dari jadi pengamen sampai jadi seorang presiden. 1001 macam itu bidang pekerjaan, dari penjual koran sampai menjual kehormatan. Ada cara yang halal, ada cara yang haram. Silahkan kau pilih mau cara mana. Namun semua itu ada tanggung jawabnya di hadapan Tuhan dan manusia. Hebat hebat. Bisaan lagu nama. Lagu naon deui Aya. Ternyata hatimu teng buta karena tabir kepalsuan. Teng naon deui lagu naon deui aya keneh wala. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang ku jalani. Begitulah hidup yang aku jalani. Entah sampai kapan hidup begini. Toreroreroret, tereroreroret. Nah. Lagu naon deui ayo. Kuring hayang ngadenge penggemarna Bang Haji Rhoma Irama. Inah tadi ngomongna apal karena segala lagu Rhoma Irama. Keneh loba keneh. Naon nu apal maneh da wala sebutkeun ka dewek. Aya lagu judi. Oh, siap. Judi menjanjikan kekayaan. Judi menjanjikan kemenangan. Bohong walaupun kau menang, itu awal dari kekalahan. Bohong walaupun kau kaya, itu awal dari kemiskinan.
yang beriman bisa jadi murtad. Geus dawala dari setik bae aya keneh ieu loba anu naon ya ayo ari apal mah kuring arek dites ayo ke dewala ke inget heula aing ieu sok poho dewala aya laguna mah terlalu eta laguna anu jeung awewe teh anu dina taman di gunung-gunung teh dawala saha anu aya film teh nu oh eta mah kembang ieu primadona desa. Oh, hai bunga primadona desa, kau indah mereka, izinkan ku memetikmu untuk ku tanamkan di dalam sanubari, dalam jambangan hati terereroreren. Hebat sia-sia jadi penggemarna Rhoma Irama bisa sabaraha puluh lagu loba keneh dawala sabenerna mah lagu Bang Haji Rhoma Irama mah anu pepeling lamun ku dewek diucapkeun mah dawala pasti kuring apal lagu keuna aya anu lagu pikarespeuna di balik kerudung wajahmu tersembunyi, kau cantik alami anugerah ilahi, itulah yang menyebabkan aku sayang padamu, itulah yang menyebabkan aku cinta padamu. Kau hiasi diri dengan budi pekerti, kau hambakan diri ke hadirat ilahi. Hebat aing indah walanya. Lain ieu di rasa-rasa kuring ulah ngalagu bae coba lagu naon ke geus selain Rhoma Irama aya di lagu naon lagu Sunda dewala aya laguna Kang Haji Darso almarhum eta teh sepuh kuring dawala apa laguna apal lagu naon lagu Dian Santang Sancang kumaha ta ke poho dewek kumahakeun eta mimitina teh lagu Sancang mun teu salah mah ieu dawala alang-langan pakidulan Garut ombak basisir ketir dina waktu eta sayang hulang ke Karang Gajah Loska Jojotor Sancang tah itu dewala halus suara nama eta aing teh pikiraneun dewala
Mangkana urang selain urang sok ilu ngaji lagu ge sarua urang ari aya nu mangpaat nama atuh dengekeun hartikeun resapi dalam ati sanubari dawala moal bae batur nyiptakeun lagu dawala lamun eueuh mangpaatna nya lagu naon deui a boga kabogoh jauh dawala aing mah resep eta kana boga kabogoh jauh masalahna aing mah teu boga HP jadi bobogohanna jauh bae ku hate jeung hate bae aing mah kumaha laguna a boga kabogoh jauh mentas laut leuweung gunung tapi apel teu bingung cukup halo na telepon kuring di Pulau Jawa maneh nama eukeur di Jawa tapi apel teu bingung cukup halo dina naon walanya HP aing teu boga oh dina hate jadi cinta aing mah doang kabogoh jauh di mata dekat di hati dawala anjay ari aa boga kabogoh a loba kabogoh aing mah aya loba aya 3 urang mana a anu kahiji orang dieu nu kahiji ragag ka laut anu kaduana dibawa kabur ulah laki dikawin jor bae aing mah teu nyeri hate wala ari anu katiluna eta KTKW cenah neangan gawe KTKW balik mawa salaki jadi itu mah leuwih gede cenah teuing tah gede naonna mun dewala gede etana mun a barangna meureun emang nu a barangna leutik kitu moal bejakeun da wala leutik meureun a nya lamun gede mah meureun eta moal tinggal KTKW gitu lah hayang nyaho da wala padahal ku aing geus unggal peuting memehes neangan aing daun sembung diberean minyak tanah daun sembungna dibeungkeutkeun kana barang aing kalian make karet ditong isuk-isuk lainnya gedean malah ngalutikan kagencet ku karet boh be ngalutikan geus segala cara ku aing dawala diurusan dilakonan eta supaya gede ja bung eleh eta ku budak itu sampai tapa aing dawala 7 poe 7 puting hayang barang gede baju gede a alhamdulillah aing mentana barang aing hayang ngagupai ka handap dijaba eta a dijaba pangeran mah maha welas maha asih dawala atuh kumaha a meuni gede-gede kitu meuni sampe ngagupai naonna eta a barang aing mah sakitu-kitu bae dawala aingna bisa hudang sila bae aingna jadi ingked lempang naga aing ngarangsod jadi barang aing nyarumpai eta keneh-keneh bae atuh a eta mah lain barangna anu gede berarti suku akana anu mendekan mondokan eta usila bae dawala
mangkana geus lieur ieu ge. Aing ceurik bae wala. Kumaha ya aing ye. Aing gedekeun ieu barang. Geus ka ditu aing nanya ka nu Maerot. Diurut sabaraha kali teu gede-gede da wala. Aing geus beak duit loba hanya gedekeun barang. Nya eta kabogoh aing ngomongna kurang gede jeung kurang gede bae. Cira tu da wala. Pagahan aing. Mangkana hirup mah ulah sok ngerobah kodrat. Lamun jelema geus ngerobah kodrat, ujung-ujungna jadi bejat, jadi maksiat. Kitu Lin. Di dieu aka kuari ngerobah kodrat. Jeung irodat anu ku Gusti Allah geus dibere sagede kitu. Aka hayang gede. Pan akhir-akhirna lain gede malah ngaletikan ngapeotan. Pan aya laguna teh anu ceuk Kang Doel Sumbang Kak. Runtah judulna Kak. Anu kieu teh laguna. Panonna alus irung alus bibir alus. Hitam putih hareup gigir meuni mulus. Eunah jakal pisan kelakuan siga setan. Gunta ganti jaluk sirikna unggal minggu. Nah aku naon nu geulis loba nu bangor. Nah aku naon nu bangor loba nu geulis. Siga nama ngarasa asaing hade rupa cina Kang Cepot anu bager. Gunta ganti jalur teu sirikna unggal minggu. Biwir kurir koneng cangkang cau. Untuna bodas tipung tarigu. Biwir berem-berem jawer hayam panon coklat kopi susu. Ngana atuh beuki bumurah. Geblek hirup daek jadi runtah. Nah gitu Ya bisaan mah da wala ngalaguna eta. Teu sangka aing euy. Eleh aing kumaneh da wala. Sugantah teu bisa ngalagu. Eta mah lagu runtah da wala. Anu ngarubah kodrat mah laguna sapi daging penciteun tukang jagal. Nya. Poho. Yang geus da wala ieu belah. Urang kuari siap-siap subuh urang lumampah ka ditu. Kan urang arek anu amang urang. Amang urang Sang Hyang Jagat Nata anu ngarajaan Tri Loka. Tri teh tilu eta loka teh alam. Jadi mang urang teh ngarajaan tilu alam. Alam sawarga, alam kajinan, alam manusia anu cicingan ku urang. Tah urang ka ditu hayang panggih jeung emang. Cuman urang ulah bebeja. Aki-aki bisi moal meunangeun da wala. Urang ka ditu urang minta duit. Yang meuli aing kan keur hayang motor meong. Maneh da wala meuli embe bae. Anu gede anu jagir da wala. Teu moal anakan Keun bae keur baran urang jual. Oh geus kumaha bae lah aya siap berangkat da wala. Ayo siap urang berangkat ka Emang ka sawarga.